naon anu panghilana diwajibkeun ka manusia. Anu panghilana diwajibkeun ka manusia nyaeta iman ka Allah kalawan yakin. Deui urang wajib terang yen jeung nepi Gusti urang kagungan talaga empang. Kek di akhirat bakal kasorak, kek di akhirat bakal kasorak. Ya dulu jeng kanjeng Nabi panutan etak bakal nyapatan kek di pelantaran kakabeh maklupa ngeran. Jedei eta dawuhan nu marawat sakabehna anak geus asup ka kuburna. Panggih jeung siksaan langat lamun jalma ahli siksa kapir jeung anu gede dosa. Munataya sik nu kawasa ngahampura dosa rosa. Anu wajib panghilana ka manusia nganyahokeun pangeran kalawan yakin. Kumaha carana nganyahokeun pangeran kalawan yakin? Nyaeta kudu nganyahokeun heula apo iman anu 50 sifat. Rijang mana nikmat kubur jamah nu mukmin teu kubur. Mana sih tirabu wala gopur. Dihampura dosa lebur, dihampura dosa lebur. Rijeng aya patakonan ka di jero kuburan dua malaikat ngaranna Munkaron rejeng nakiro. Jangan sakabeh nu marati bakal dihirupkeun deui. Bakal dihirupkeun deui. Jeung dikumpulkeun ka Gusti. Riksa titik, tuluy diperiksa titik. Jeung bakal aya ganjaran wawalesna kahadean. Jeung bakal aya siksaan wawalesna kagorengan. Aya sawarga agung mulia tempatna para ambia jeung wali mukmin sadaya kanugrahan tinu mulia. Jeung bakal aya timbangan keur nimbang amal-amalan urang Cirebon kahadean kagorengan ngalahirkeun pangadilan. Rejang bakal aya cukang nu leuwih lembut tur panjang dina saluhureun
ka Allah di neraka bakal pindah suka sawarga nu indah jeung bakal langgeng ayana makhluk-makhluk sadayana mukmin di sawarga ayana urang aci amis kapir dina neraka na. Jeng ahli sawarga teak bakal ningali sadayana karena dat Allah nu mulia nikmat pangasih kurnia. Tidia majang si bulan tayongan sakia ilaha atuhnya wallahu a'lam dikubur rekuluk salam salamat tadim tisimak kuring kasadaya kurang garut ikhwan pidi sadaya ikhwan pidin nu ngaos ieu sairin urang pangandaran bidayatul muwahhid.